tahan Madi, tahan kela Madi, aduh. Aduh, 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 ya. Ya, tingali baraya yuk. Abah cakun kuku cuplakan yuk. Sot Madi, sikat Madi lah ya nama. Sot. Nges benang ya nama. Tah. Tong awas, tong tika mocel Madi. Kalemkeun Madi, tong ngadeg-deg atuh eta, aduh. Wah, ieu mah bener euy. Cuma ya. Aduh. Awas Madi, santaikeun Madi. Ayo. Ayo mah. Kaeri si abang tuh cucu prak. Jauhan Madi, jauhan. Aduh. Madi jauhan Madi. Orang pakai orang matot. Pikiran orang. Ayo bahan 2 kilo setengah caning. Anu 2 kilo di hanap. 2 kilo di hanap. Ini setengahnya kaluhur benang. Butuh hiji dua ya. Mana teh? Oh etek ning. Moal pegat moal. Wah, untung ya masih kena kikit tuan lah. Tau wakar di beko kan. Tah, mau kita ngedeketan tuh tinggal itu. Tahan Madi, tahan. Santai kan. Tah, bagoy. Aduh, eta. Aduh, abg. Tapi alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Ya kan, alhamdulillah. Dikira teh naon. Pokoknya mah happy banget. 2 kilo sa 2,2 nya. Anu 2 nak angkat. Itu 2 kilo nya dihadap kene. Aduh. Ada sambaran ya Mang Atot ya. Alhamdulillah. Tuh lumayan. ABG. Salamnya PPKM Sadayana ka Kucuprak Channel. Ka Mang Den anu teu ngiringnya tu abdi mah handeun deui atos ngabalakan ya saya panggilan wae ye. Tuh. Ngeng belut anu 4 kilo 2 awan teh. Karena digentos Instagram. Digentosan ku ieu cenah tuh. Ka Kucuprak Channel ka PPKM sareng ka Urak Barbar Sukabumi nya. Tuh. Kang Erik Sitangga. Ah, lumayan mantap. Salam ah kasadayana. Mantap. Pangalana wae nya ta ieu pas ieu. Dapat sambaran tuh. Wis. Wis, weh lumayan eta ning aya tanagaan mang. Ah. Lah tuh minion-minion tuh ing meureun tuh. Wih. Tarikannya aduh. Mantap. Ih, si abang ngayangeun manina can diberesan hutan weh. Iya tuh ya, babuan ya, dan mau turun cina. Sot mang, sikat mang, itu ayah mang Edi kegeruan mang. Tuh ya, alhamdulillah, ayah dagingan sak ya kita. Dagingan ya. Salah, nama. Ah, PPKM. Salam. PPKM. Siap, woi, itu ayah nyanggut deh kela. Lompat deh kela. Mang Adi, ayah sambaran deh. Hari ini Mang Adi, pokoknya mah, iya na ya, juara na Mang Adi ya. Aduh, sot sikat Madi. Ah, awas Madi santaikeun. Tah, ya aning eta Madi. Wis, tah rada mantap ieu. Duh, malalan. Dudurug-dugan kitu mah euy. Moal gagal Madi. Salam-salam lah Madi. Salam-salam BKM. Geus bakal sarakan ieu. Ya pokona hari nya Mang Adi, Abah mah nganteur hungkul poe ieu mah. Nyeta nu sok nyeuran urekna kitu deh tuh. Keun Madi, santaikeun Madi. Eus. Ah, lumayan lah. Keun naek da laku sagede kieu ge Madi. Jadi imam nyocok kana ieu bae kana ieu pedak heula. Pantesan atuh. Jeung taluhna diakut cenah. Pokona mah salam ka Sadayana. BKM keun bae, Pak. Sip lah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kang Eri aya sambaran cenah ya pemirsa ditinggal ieu. Nah, ancan, cenacan, tadi tuh si opat, upana tejeta. Wih, mantap tuh Kang Eri tuh. Hei, mihulan abah jadi nete ya.
Abah kapirulaan deui wae mah yeuh. Kena lah asal meunang wae nya. Kena lah minion-minion ge. Sikat. Aduh, teu tulus pemirsa, teu tulus. Nyurusud kitu ning si Galiang Dobo pemirsa. Tah. Weh, mantep euy. Ah, babon deui wae mah yeuh. Ditinggali heula ah di dieuhuluna sugane katinggali ti payun. Aduh, ABG lumayan lah. Aya dagingan sakitu ge Kang Eri, alhamdulillah. Spesialkeun ka Kang Den. Ya, ya alhamdulillah tah. Kang Sadayana PPKM sareng kucupraknya sudah mantap tah. Alhamdulillah. Ya. Pokoknya di tag pami di Facebook mah di tag sadayana lah. Nyepot di ngawi dinten ye teu tiasa dilanjutkeun tadina bade duga isa kumargi hujan sareng teu eureu guludug. Mang Atot, Mang Nanang, Kang Rudi, Mang Lalan, Kang Eri, itu tah hasil akhir tah punten pisan videona mung sakitu kaayanana. Nah iya na bade danjutkeun hujan ageng tuhnya aya guludug aduh reuwas. Hatur nuhun tong ilap di subrek like and share. Tong ilap salam metot ti pasukan pemburu kulah mania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.